Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca. Karang Abah Awi. Muga kanca dan sadayana aya dina ginanjar kawilujengan, aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Abah sapara kanca dina danget ieu masih di pasihan kesehatan. Insyaallah urang lajengkeun deui ieu dongeng. Hancak dongeng anu katunda dina dinten kamari. Aturan ka wadia balad sadayana, kancak dangu sadayana, namihan anu ti Jogja. Alhamdulillah, alhamdulillah, namih wargi. Insyaallah kancak. Muga wae ieu carios ieu dongeng tangtosna ageung pisan mangfaatna kanggo kahirupan urang. Asal urang painten ngalalekanana leres-leres. Biasa misahkeun mana anu dengki mana anu henteu. Mangga ah. Lulujeng kanca urang lajeng deui. Kum wae kasadayana. Mugia ku carita ieu janten eunteung dina hirup kahirupan urang di alam pawenangan. Mangga mangga madep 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 tong hilap kopi na lalawuh na kula petot supados teu angka gingki karitu ka dieu supados anteng dina ngadangukeunana. Nyangakeun kanca gumilar yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana. Gumilar sanggeus nampung digembleng ku Aki Sidik. Leuleuhlah di guha si Colat lilana dua poe. Kacida ngarasa betahna. Pokona mah ngarasa resep campur gaul jeung si Colat nu beuki dieu beuki ices. Sarta bangun geus manut naker. Komo mun nempo layeutna jeung si Raun geus lain deui sukana. Atuh Kaki Sidik sakadang maung teh geus wawuh bener nyaho yen ieu aki-aki cangker teh memang aki-aki sobat. Beak waktu reureuh teu terus balik tapi ku aki dibawa heula ka basisir sancang. Dumeh gumilar panasaran ku dongengna Aki Sidik ngeunaan patilasan tilemna Prabu Siliwangi. Memang ku Aki Sidik kungsi didongengkeun. Cenah didinya teh aya patilasan tilemna Prabu Siliwangi. Tapi nyah teu namah Aki Sidik oge teu nyaho bener. Da puguh ceuk beja deui nurutkeun anggapan urang dinya. Sanggeus deukeut ka daerah Sancang, gumilar mimiti bengong. Mireungeuh kakayon nu paselang jeung tangkal kaboa. Tapi sanajan sarebu kaget sarebu aneh manehna teu wani nanyakeun. Lantaran samemehna geus diipat-ipatan ku Aki Kuncen yen teu meunang sambewara barang tanya. Rog ka basisir Sancang
mengkol ka katuhu. Di dieu gumilar beuki tambah kagetna lantaran teu jauh tiba sisir manehna mireungeuh ting jalagirna batu-batu sagede-gede imah anu ribeng paselang jeung tangkal kabua nu pinuh sabudeurna. Kayaan tanah di dinya datar sarta lalening. Gumilar dibawa asup ka jerona nu disebutna patilasan tilem, ngaliwatan hiji lawang nu kenca katuheunana rajeg tangkal kabua. Manehna teu nyaho naon nu dilakukeun ku kuncen di dinya. Kitu deui, naon nu dilakukeun ku Gumilar iwal ti manehna pribadi nu nyaho. Isukna bareng jeung meletekna sarangenge, Gumilar kaluar ti dinya. Sedeng aki kuncen mikeun sapotong kai nu mangrupa dahan leutik saluhureun regang. Di luar nyampak aki sidik keur diuk di luareun wawangunan. Manehna wae teu milu ka jero. Di kamari oge ngajentul wae ngadagoan di dinya. Teu nyarita naon-naon. Bring bae tiluanana kaluar deui ti daerah Sancang. Geus jauh ti dinya kakara papisah balik ka masing-masing imahna. Aki ayeuna mah abdi teh tos teu panasaran deui. Ku dongeng aki ka pungkur. Nu harita abdi teh hoyong nyaba ka Sancang. Ku kersana Pangeran Maha Kawasa diparengkeun samali sareng aki ku anjeun. Rek Gumilar eureun nyaritana. Panonna neuteup ka aki sidik. Oh, da nya kitu jang. Urang teu boga pareng ngan ukur boga kahayang jeung ikhtiar. Tapi kan bae soal eta mah cag lah. Urang tunda dihandeuleum sieum pikeun nyokot jeung ninggalkeun. Urang mah saukur mese kulitna. Guar-guareun balarea nu panasaran ku sikina. Anggur ayeuna mah beral jalu geramiang. Dijajab ku doa pangjurung pikeun nuluykeun lalampahan lakuning hirup. Tapi mangga hade luhur budi loba pangarti taki-taki bisi kasilih ku junti. Oge ieu aki mahanan kujang sorenan tuturunan. Tapi omat ulah wani-wani mesat lamun teu kapaksa ngabela nyalametkin diri mah lantaran larangan. Aki sidik nyaritana bangun anu ati-ati pisan bari sok mikeun kujang. Panon poe geus jauh naker mengokna ka beulah kulon. Cahayana hurung ngempur ngenclong dumeling. Sagedeung deui kawasna anu rek lep teuleum ka jero laut. Harita rentang-rentang aya nu keur leumpang sakapeung teu tembong. Kahalangan ku ngagegedegna dapuran manjah. Teu nyorangan. Tapi nu ngabaturanana mah sakujur badana pinuh ku belang-belang loreng. Leumpangna oge ngalenghoy ngagunakeun opat suku. Dalah nu dibaturanana oge belangna mah belang, tapi ngan ukur kutungna. Gumilar geus aya saminggunna reureuh di imahna aki sidik. Kakara manehna tembong liar deui, harita teh dibaturan ku si Colat. Maksudna rek ka Cibalieur, rek nepungan pamajid, pikeun ngarengsekeun urusanana pribadi. Nepi ka sisi lembur Cibalieur, si Colat masih ngadagoan di dinya. Gumilar satuluyna lumaku nyorangan bus ka pakaranganana imah pamajid. Heg manehna pupuntenan. Hampurasun. Dupi pamajid aya cali kitu. Aya rampes. Di jero ayun nembalan pamajid sorangan. Brai panto dibuka, red pamajid kanu keur ngajanteng di luar. Bajuna tetep belang ngan tergosna teu dipake ayeuna mah. Pamajid apal ieu teh saha-sahana. Lantaran tiheula apan kungsi disingkapkeun tergosna. Sakedapan mah manehna mureleng kawas nu nyidik-nyidik. Nah apa kalah ka ngahuleng lali deui. Gumilar nanya bari mesem. Geuningan masih keneh kumelendang. Sugan teh geus matang puluh. Temal pamajid ngeyehkeun.
Nya upami bapak ngatur pati uripna manusia mah tiasa janten. Abdi teh ayeuna tos ngarorongkong. Namung da kersana pangeran mah teu sami sareng kapalai bapak. Leres kitu Pak Majid. Gumilar tetep imut. Dah. Pangabala. Mucindak we rek naon Pangna Andika datang ka hareupeun kaula. Pak Majid tetep heuras nyaritana. Ih, aduh. Ari kaperyogian mah seueur kahiji. Ari tepang urang teh parantos, namung kenalan mah teu acan. Kadua anak bade unjuk muka yen abdi salamet teu sakara-kara. Atuh katiluna. Abdi bade unjuk tumaros. Cukup. Perlu Andika ngabulat belit pemaksudan. Rek ngahanca deui urusan teh heula. Hayo. Hayo. Ku kaula di ladenan. Nya kitu pisan Pak Majid, urusan urang teh apancan rengse. Sor. Sor rek di mana? Di Nulega. Pak Majid binuh ku panangtang. Ah. Di dieu oge cekap pa. Ari moal nyandak ka bumi mah pirani ngabudalkeun eusi hate. Lain hate deuleu, tapi tanaga jeung elmu panemu nu kudu diketerukeun teh. Teu perlu bulat-beulit ngabala carita pinuh ku sindir ku silim. Hayo, di mana kasuka? Pak Majid keukeuh ngumbar amarah. Teu priyogi ku kakerasan bapak, abdi mah mung bade ngajelaskeun. Upama bapak teu ka asut ku si Gobang. Antara urang moal aya pasendatan. Gumilar sikepna lemah lembut. Sabisa-bisa rek ngayakinkeun kana kakaliruanana Pak Majid. Teu perlu loba bacot. Urusan Andika jeung kaula ngan bisa direngsekeun ku pati. Nah Andika nu kudu ngajolar modar atawa kaula nu kudu ngajampana bugang. Ngarti? Pak Majid ngajega di lawang panto. Nya ari tos teu tiasa dibawa badami mah teu langkung bapak. Mung ulah di dieu matak kujurut lemur urang di ditu di Tegal si awat-awat. Engke wengi di mana bulan nembe mucunghul urang duaan we. Kedah adu hareupan. Gumilar beak kasabaran. Hade. Dago ku Andika di ditu. Sae. Hade we lalinya. Aya bayana si Majid jalir janji. Tembalna tandes. Leos wae Gumilar init deui tidinya nyamper si Colat. Datang ka guha geus reureupan bada salat magrib di luhureun batu nu lempar Gumilar munajat nadeda ka pangeran. Sedang si Colat ngadangung di lawang guha lepas isa bulan pibijileunana. Anjog kana waktu nu geus ditangtukeun. Gumilar nurugtuk ngudun kaluar ti guha dituturkeun ku si Colat. Nepi tengah-tengah tegal nu dijanjikeun tea. Bulan tacan tembong, tapi cahayana mah geus ngagebur ti handapeun laut kidul sakedeung deui oge nonghol. Gumilar ngajega nyang hareup ka wetan ka palebah pibijileun bulan. Persis ngabarengan munculna Sang Candra lir nu bijil ti tengah laut. Kolebat kalangkang bodas kahareupeun Gumilar. Nyaho-nyaho Pak Majid geus ngajega ngagaya bag dangdanan nasing sarwa bodas. Panyana teh moal sumping. Gumilar ngagerendeng. Haram deureuh. Haram pikeun si Majid jadi janggi. Najan datang nanyorangan. Sacara hiji lalaki sajati. Tembal Pak Majid pinuh ku silip. Dumeh manehna meunang maung sancang. Ngadangong gigiran musuhna. Moal main koroyokan, Pak. Nyingkah itu Colat. Berit mah sok sieun ku Ucing. Gumilar ge nyaritana teu leupas ti sindir sampir. Sombong. Majid miheulana rajang ku jalan ngipratkeun leungeuna. Ngarasa teu tahan dihina ku budak satepak. Ih, teu sae barangasan atuh Pak Majid. Gumilar nembal, bari ngarobah kuda-kudana ku serong. Rawak, leungeun bajuna ditewak, terus ditarik. Tapi Pak Majid rikat narik di leungeuna, maksudna rek ngadu tanaga. Tapi kerewek teh soek. Ih, geuning geus butut. Gumilar mah panas.
binatang, setan siap. Pemajid bikin nafsu asa dihina. Hiu, manehna ngirimkeun tonjokan kana cukang irung. Gumilar rikat jingkrak bari mepeh ku kedet tenggelan kari. Tapi pamajid teu eleh rikat. Sagilek manehna narik deui leungeuna bari mapagleungin Gumilar nu ngaheat ditewak terus dicentok. Gumilar nyolontod siga nu rek labu. Padahal hiji gerak tipu bikin ngabadugeun sikuna kana hulu angen. Sedang leungeun kencana ngahanca puping-ping musuh. Ngan pamajid awas. Manehna ngageser robah kuda-kudana. Leungeun katuhuna ngaheat rek meupeuh siku sedang tuurna ngajol rek ngepeset dada lawan. Tapi Gumilar oge teu bisa ditipu. Sakilat dina gerakan balik Bandung nyalametkeun dadana. Tapi bari hasil ngasupkeun sepak kuda beger kana gado musuhna. Najan pamajid kaitung hebat. Sakali ieu mah rada muringis dumeh gadona anu didagor ku beusi panas. Nepi ka ngadang heuak rek dijengkang. Ngan bubuhan jalma pasagi luar jerona. Sakilat ajeg deui. Atuh Gumilar ngajega nyang hareupan lawan. Pamajid muncereng nafsuna tambah ngagedur lantaran kepiheulaan gerak. Teu parah deui manehna sakilat ngajaul leungeun duanana ranggah dina gerakan maung lapar. Gumilar rikat ngajingkrak bari terus ngarodon sedang leungeuna ngakepug rek meupeuh punduk. Pamajid teu bisa dilejokeun awakna galeong sedang leungeuna robah jadi hiji tenggelan kilat. Gumilar ngaradak robah pasangan. Leungeuna nu sabeulah nyilang dina dada sedang nu katuhu mapanan paneunggeul musuhna. Duh. Dua leungeun diadu masing-masing ngandung tanaga nu kacida hebatna. Balukarna matak muriding mulu punduk nu nyaksian. Da eta we. Si Colat mani ngadadak ngagaur mireungeuh badan pamajid balik deui ka tukang sababaraha kali jumpalikan. Teu beda we. Tineumbrag per nu kacida nyodna. Sedang badan Gumilar najan manehna teu meceleng tapi awakna neundeut nepi ka dua sukuna nyeblok kana taneuh semet bincurang. Kancadang pamajid ngejarigjeug hudang deui kasangna maning ngoprot sakujur dada. Sedang Gumilar ngajega pindah tempat kasangna sarua ngaragajag kana beungeutna. Cik kaula mah eueuh perluna ieu pasendatan teh diteruskeun pamajid. Leuwih hade urang rengsekeun ku babadamian supaya jadi jelas perkarana lantaran ieu teh pokalna si Gobang. Gumilar nyorowok keukeuh hayang nginsapkeun musuhna. Moal. Moal bisa iwal ku pati direngsekeunana blang. Pamajid keukeuh dina pamadeganana manehna can nyahun ngaran musuhna. Nya bener bedegong. Memang Andika nu kurang ajar. Siap. Kolebat pamajid narajang deui. Gerakanana leuwih hebat batan tadi nepi ka teu bisa dituturkeun ku panenjo. Gumilar rikat ngoleab awakna ngimbangan panarajang musuh ku gerakan kalakai murag. Memang ampuh tapi sakali ieu mah gerakan kalakai murag teh kawas-kawas teu mempan. Antaran dina luak leokna ka kenca jeung ka katuhu katuturkeun ku musuhna nu ngagunakeun gerakan gunung urung. Memang hebat hasilna. Kamana leok na Gumilar kadinya nyampeuk na pamajid bari teureureuh ngahujanan ku teunggeulan-teunggeulan nu matak mateni. Ngan lantaran ayeuna Gumilar teh boh daya tahana panarajangna geus ningkat sababaraha puluh tikel. Disaprak dirina digembleng ku aki sidik. Manehna teu rengrot-rengrot teu cecel teu bocel. Kitu deui pamajid sababaraha kali kabeunangan ku teunggeulan Gumilar tapi tetep bandel. Kancadangu sadayana, bulan geus jauh maju ka luhur, tapi nuker galungan masih keneh jojoh. Tempat sakurilingeunana geus ledug, rungkun-rungkun paburisat rata taleyek. Taneuh garing racleng dibarung ku kakebul mulek, nu galungan geus ngajauhan ti tempat tadi ayeuna geus nyeret ka sisi basisir. Kolebat, gampleng pamajid nibankeun teunggeulan semu gunting kana pipilawan.
Gumilar kalah ngagelinyu. Heat, cikir, dimpah diiku tenggelan gelap ngampar. Gumilar kalah kamesem, bangun nu teu dirasa. Lantaran eta tenggelan numateni teh ditampa anakku gerakan galura laut kidul, nungan saukur ngoyageun badana. Kukituna tenggelan semu gunting nu panas jeung tenggelan gelap ngampar teh ambles lir ibarat besi panas diasupkeun kana cai laut. Dina sejen kasempetan, Gumilar geus hasil ngababukeun tenggelan samber nyawa disusul ku tajong sapu jagat. Tuluy ngagunakeun beset nu matak mateni. Tapi pamajid oge sarua pada tangguhna. Pendekna mah boh pangabisana, boh pangawurna, ieu dua jelema teh satanding. Ngan, dina soal tanaga pamajid memang eleh ku Gumilar. Munasabah, puguh kaayaan umur anu kacida ganyorna. Cik kaula mah mendingan ge eureunan pamajid. Eueuh paedahna patelak teh. Bapa teh kaangsonan teuing ku si Gobang. Percaya teuing ka murid. Na teu ngarti yen bapa teh diadu domakeun. Gumilar keukeuh ngelingan bari nakis panarajang pamajid. Pamajid terekeun ngajawab, tapi masih kaen hanaraja ngagunakeun tenggelan-tenggelan luar biasa hebatna. Tapi kabeh ge bisa ditakis. Naon nu dibelaan ku bapa? Hayang abinasa sasama manusia. Nah bapa teu uninga. Yen amarah jahat teh bisa malindes ka diri pribadi. Lantaran bapa ngagugu kana pitnahan si Gobang. Cek Gumilar bari nakis paneunggeul pamajid. Duh, pigeulang lawan pigeulang diadu. Pamajid nyengir ngarasakeun ka nyeri. Napasna ngahegak. Sedang Gumilar masih kena norweco bari terus ngadesek musuhna. Pamajid bari ngahegak teh teu nembalan ayeuna mah cicing. Pikiranana digunakeun pikeun ngalenyepan caritaan musuhna. Manehna ngarti. Pangna musuhna tetep ngajak eureun teh lain lantaran sieun. Sabab lamun dirasakeun mah manehanana ayeuna nu geus ngarasa eleh jajaten. Sarta musuhna aya dina pihak nu bakal meunang. Masih keneh terus teu eureun-eureun ngajak badami. Si Gobang teh pamajid hiji jelema jahat. Tukang hiri dengki jail kaniaya. Alatna tuan kawasa. Muka cida dolimna. Sok sanajan bener manehna teh murid pamajid. Teu jadi heran. Mun manehna ngadoni nu lain-lain. Disamaraan ku pitnah karina. Pikeun narik bapa kana pihak supaya ngamusuhan ka diri kaula. Anu nyata-nyata nolak ayana kadoriman tuan kawasa. Beh nama. Pamajid teh asa kacida teuing sasarna. Si horeng kurang wiwaha teu asa jijihan. Boro cenah Andika teh jelema anu geus nyucikeun diri. Tapi teu bisa ngabedakeun antara kabatilan jeung bebeneran. Antara kejahatan jeung keadilan. Lantaran jiwa Andika kotor pinuh ku nafsu setan. Nu hayang meunang sorangan. Baru karena jadi korban fitnah nu dilakukeun ku hiji murid nu kacida jahatna. Naik teu daek pamajid, najan teu sacara langsung. Ayeuna geus jadi kadoliman jeung fitnah sararea. Oge jadi alatna tuan kawasa. Asa kacida janggalna. Hiji jalma nu geus ngarasa suci dina omonganana, tapi praktekna ngabela kadoliman. Reg Gumilar eureun nyaritana. Sanajan bari terus nadah jeung ngayakeun panarajang-panarajang. Panonna mah teu lesot nitenan sorot-sorot panon musuhna anu oge terus ngayakeun panarajang-panarajang bari pakupis nakis panarajang Gumilar. Tobat. Pamajid ngadadak ngarumpuyuk sumegruk ceurik nyuuh kana taneuh. Aduh, Kasep. Bapak teh lolong bonconong. Rumasa Kasep bapak teh salah jejehan. Gusti. Ampun ten abdi.
Gumilar ngaranjuk tersangka bakal lebah dinya angges nak pamajid basa biuk maneh nak ngadukeun leungeuna dina tenggelan galura laut kidul jeung tenggelan gelap ngampar ti pihak pamajid. Kasep ujang tetela tetela salira teh jalmi luhur budi bersih hati tapi sabalikna bapa hese geuning kasep pikeun bapa mah nyingkahan rara gedunya nu pinuh ku dosa teh. Geuning ari geus nepi kana janjina mah teu burung pamajid teh eling tina kasalahanana eling ka purwadaksina. Lir nu kapiuhan kaselir martu tamanda katiup ku angin leutik nu bijil tina dirina. Dicebor ku cikahuripan nu ngawujud dina ucap-ucapanana gumilar. Pamajid terus ngagukuk ka nyanyerian. Gumilar ngajega gigireunana sedengkeun si Colat teu jauh ngadangong bari ngagerem lir nu nyakseni kana pertobatna pamajid. Disaksian ku bulan nu mancorong sanajan ketempona jauh pisan jeung bentang-bentang nu tingkaricep di awang-awang uwung-uwung minangka saksi nyata tina kaagunganna pangeran nu maha kawasa. Jeringkang, jeringkang. Di kajauhan aya nu nyampeurkeun kawas leuwih tegep ti jelema. Milar jongjon nempokeun pamajid. Nan si Colat nu leuwih seukeut ambeuna. Manehna nguniang hudang bari ngalieuk sarta terus ngagerang. Gumilar nuker katungkulkeun neuteup pamajid nu ngagukguk ceurik hareupeunana bari tapak deku nyuuh kana taneuh areret ka si Colat nuker ngagereng matana mureleng ka hareup panon gumilar oge pipilueun mureleng nuturkeun si Colat. Breh kumanehna katempo aya nuker lalempang pairing-iring sanajan masih keneh anggang anungan saukur kacaangan ku cahaya bulan. Tapi panon gumilar nuka cida seket nak ges bisa ditenan saha-sahana. Ngan kanu saurang rada tewawuh. Rigikna beda tara katempo sapopoe. Angheulana aki sidik bari nuntun sirawun. Nema kajalma nu teu apal rigikna tukangeunana pauhi tuluy nema deui ka Nyi Arum. Kiraksa panungtung Arman sobat dalitna. Cicing Colat cuk gumilar kamaungna dumeh kadeuleu si Colat nguniang hudang taki-taki bisi ieu nu daratang teh rek aya maksud anu goreng ngan manehna teu jojol narajang soteh dumeh di antara nu ngabring teh kadeuleu aya aki sidik jeung si Rawun nu lalempang beuki deukeut beuki tetela. Nah anak gebeg ter gumilar hatena nyeblak lantaran teu kapalingan deui ayeuna mah nu aya di satukangeun aki sidik teh tetela mangsal hapi akina. Aki empi gumilar ngagerok bari ngadeg-deg muruk teu tatapa sini deui gabrug bae manehna ngarangkul mangsal hapi. Duh jana anaking mangsal hapi males ngagerok. Karabak gumilar ditangkep ti paparaket. Arasa sono jeung deudeuh anu pohara. Mun ti heula mah nyaahna teh ngan samata-mata kajurung ku resep anu pohara. Tapi ayeuna mah kanyaah jeung kadeudeuhna teh liwat tikal ti 10. Lantaran tetela puguh gumilar teh incuna pribadi anak Asmita. Cager jalu kasep. Beungeut incuna teh diteuteup teu beda we ka budak leutik. Berkah aki sawangsulna. Alhamdulillah kasep. Si Colat neuleu dununganna keur papuket teh ngagajleng ka gigireunana bari ngagereng.
gogoh we. Mangsal hapi mani ngajol rewasin. Nya kitu deui nu sejen jurung jeung laluncatan ka tukang. Iwal ti Aki Sidik jeung si Rawun anu teu kabawakeun teh. Sanajan hatena mah Aki Sidik teh teu burung ngalenyap. Sok sieun si Colat salah harti. Sanajan sakumaha ngarti sakumaha icesna oge, sato mah tetap sato. Moal bisa disaruakeun jeung manusa. Ih, bet aya ucing. Cek mangsal hapi bari ngadeg-deg. Teu wanieun nyebut maung. Sobat abdi ieu teh Aki, untung sakieu oge Aki. Aya ucing daek sosobatan jeung hayam lamba. Cek gumilar bari ngareret ka si Colat hek diusapan pundukna. Nya arum barang ngadenge caritaan gumilar kitu geus teu kawawa nahan hatena. Deg-deg bae manehna nyeureudeg ngarontok ka gumilar bari ngagero. Engkang, duh, engkang, hapunten abdi. Pokna sora nu ngandung kadeudeuh oge teu leupas dieusi kurasa kaduhung anu ngagugunung kahanjakal nandingan sagara ngingetkeun kalakuan nu geus-geus. Leungeun duanana ngarangkul kana punuk gumilar sedang sirahna diragragkeun kana dadana. Anu satuluyna manehna ceurik sumegruk kanyanyerian. Kiraksa ngulahek tungkul. Sanajan kecapna gumilar teh henteu tog moal ditujukeun ka manehna. Tapi karasa ngababuk daun celina nu satuluyna ngagetruk notog hatena. Ngenes perih karasana. Ngenes ku diri pribadina perih ari ras ku petalakuna nu katukang-tukang. Ka gumilar teh kacida nyecelehna. Nyebutna oge apan hayam kabiri, hayam lamba. Nu maksudna mah ngeyehkeun moyok. Dumeh disangkana gumilar teh hiji jelema nu jejerih leutik burih taya kawani. Aki Sidik ngagelenyu imut kanyut. Arman ngabelehem kawas nu era. Sedengkeun Pak Uhi komo mangsal hapi mah molohok bengong. Da puguh teu ngarti jujutanana. Atuh pamajid anu harita geus nangtung mencil tinu sejen rutret ka ditu ka dieu. Dangong jagona ngadadak leungit, ngoyopos lir kapu ka ibunan. Si Rawun terepeh cecarewetan. Si Colat teingkah tina suku gumilar, bari huang haung ngagerem pinuh kusima. Beres, urusan teh jalu. Sora Aki Sidik numpang heula na kadenge, nanya ka incu kukutna. Berkah Aki, alhamdulillah, aya hibar pangdua. Walon gumilar bari musapan sirah nunyanghei dina dadana. Engkang, hapunten Kang, rumaos yuyum, yuyum teh ageung dosa. Nya arum nginghak masihan dada. Suarana les-lesan, nya setan hate, nyah manehna tanggah. Jika pungkur oge Kang Janamah tos ngahapunten nung. Da manah eulis mah tetep taya robihna sanes. Gumilar ngagelenyu neuteup deudeuh beungeut nu nyangheuy pinuh ku Cipanon. Geus beres mah, atuh hayu urang balalik. Ceuk Aki Sidik bari ngareret ka pamajid. Ngahayukeun ka Gumilar, tapi oge setengah nu nanya ka pamajid. Kumaha pikarepeunana ayeuna? Sanggeus manehna teu wasa ngalawanan deui. Pamajid Surti sorok manehna ka hareupeun gumilar nyampoyong rengkuh teu beda we ti nyang hareupan dunungan. Pok manehna nyarita sorana anca. Ujang, bapak teh moal panjang nya sasanggem. Ku ujang oge parantos ka hartos kumaha pamaksadan bapak ayeuna. Namun kitu deui. Bapak teh moal ngalangkungan salira. Bade dibeureum, bade dihideung. Bapak sejanyanggakeun. Rumaos. Bapak teh kolot atah sasar. Ih. Ari bapak. Ari cara abdi mah. Maksad tadi oge sanes bade milari pacogregan.
Ayeuna bapak sejaba balik pikir nyanuhun wae nu aya. Perkawis anu parantos mah tong dianggo emutan teuing, mung supados dianggo eunteung kanggo kapayuna. Ayeuna mah tos bae urang putus dugi ka dieu. Pasandatan urang gentos ku kawargian. Walon gumilar daria naker. Nuhun Ujang, nuhun. Kaweningan manah Ujang ku bapak ditampi teu dihandap-handap. Bari paos di luhur sausap rambut dihandap saibas dampal katampi dunya akhirat. Mung perkawis si Gobang mah kumaha salajengna. Dinten teu oge manehna nu janten bibit rurujit indung rurusuh teh. Ngadu-ngadu Raja Wisuna ngaliarkeun talis ateul. Ngabengkahkeun sasama manusia ku jalan fitnah. Perkawis anu aya sangkut pautan sareng bapa, teu langkung bapa eta mah. Mung satiasa-tiasa dibeberes kalawan lemah lembut. Lajeng perkawis kajahatanana ka umum eta mah tangtos bagian abdi. Satungtung manehna tetep jadi alatan tuan kawasa sareng ngarugikeun karahayat alit. Ku abdi tetep bade disanghareupan kalawan sawajarna. Ceuk gumilar tandes. Upami kawidian mah Ujang. Sakantenan we pasrahkeun bae ka bapa. Percuma gaduh murid oge matak ngerakeun wungkul. Pada diwarah tuman. Kanggo abdi mah langkung atoh bae bapak. Sakumaha manehanana basangkal oge piraku teu bade nurut kana janten guru mah. Sabejad moralna ge manehna jelema moal sapertos sato hewan. Ayeuna mah urang pada bubar heula we sawios. Enjing pageto urang patotoskeun deui. Margi ieu geuning kasumpingan kupun aki bilih aya kaperyogianana tebih-tebih ti Cipacing angkat ka dieu. Sae, sae Ujang. Bapak sejanungutkeun kumaha pisayeunana. Ceuk pamajit nu ayeuna mah geus lindeuk naker. Jago garung teh teu burung tapak deku eleh jajaten katutuwesen tunduk taluk tanpa syarat. Calat. Kaula ayeuna rek balik. Andika mah teu kudu milu. Ngan lamun kaula perlu ku bantuan Andika, tangtu kaula bakal ngabejaan. Ceuk gumilar nyarita ka maungna. Si Colat ngagaur, ngaheueuhkeun. Sorana handaruan matak seber. Nu araya di dinya, eueuh teu ngejat. Tibabaran ting mundur ka tukang. Komo si Rawun mah mani ngacleng bakat ting kureuwas jeung sieun. Ngan gumilar sorangan nu masih keneh tetep dina tempatna. Heueuh, kitu wae eta mah Colat. Hek atuh, geura ngampih ka itu. Kaula ayeuna rek balik. Gaur, gaur deui. Si Colat disada. Cerelat, cerelat. Cireng luncat ka nu bala. Gerobas, gerobas. Tukangan rungkun manjah. Gedai katempo awakna nu lampanyat coreleng teh nonggongan. Nepi kana batu gede. Malik deui asup ka guhana. Pamajit sanggeus sasalaman jeung sararea leos deui we manehna mah indit ngajugjug lemburna. Gumilar sabatur-baturna nya kitu keneh. Ngabring marudun pairing-iring. Gumilar pang tukangna ngarendeng jeung Nyi Arum anu kawasna sungkan papisah sieun ditinggalkeun deui. Kanca dangu sadayana. Teka catur di jalana. Sadatangna ka lembur aki sidik. Gumilar katut mangsal hapi nyarimpang heula ka ima aki sidik. Peting eta rek ngadon ngendong didinya. Lantaran aki sidik geus kacida ngarasa sonona ka mangsal hapi. Yang ngobrol nuluih panjang. Pikeun nyacapkeun di kasonoan.
aya puluhna tahun tepat tepung kaparang bisa kapangih deui. Rembugan kiraksa mah kebat murubedengna sanajan leumpangna sasat ngajejempe tapi kaayan hatena mah bisa diteguh dipaparah yen kabeh oge eueuh nu teu ditapuk kagumiraan anu pohara. Tina ngingetkeun moal lila deui oge dikontrakan bakal aman. Si Gobang teh moal ngalakukeun kajahatan deui. Sajabana bakal diberantas ku Gumilar. Pamajid oge ayeuna mah moal cicingeun, moal ngantep kana kalakuan muridna nu matak ngarugikeun karahayat leutik. Sadatangna ka bedeng, teu loba deui dongeng. Tiluanana terus bae merenahkeun maneh ngareureuhkeun kacape urut bieu lumaku lain deket-deket talakon. Ngani arum nu teu bisa ujug-ujug greup sare. Salila-lila manehanana ngadon ngaherang nyenang. Lalembutanana anteng nyipta adeg-adeg buah hatena. Tempo-tempo belenyeh seuri sorangan kapi asem ku kalakuanana. Horeng si mana horeng. Si belang teh geningan wijana. Jadi naha mun manehna ti heula katalanjuran mikeun hatena ka si belang. Meureun ayeuna teh tada teuing gegetuna sarta ngarasa wirangna. Pauhinya kitu keneh. Datang-datang teh gubrag bae teu sirikna ninggangkeun maneh kana pangsareanana. Puguh di jalan keneh oge geus lelenggutan ngarasa tunuh. Sajero lalenyapan teh hatena mah teu wudu make hayang seuri sagala ari ras ku wijana. Boga cocokan teh beuteu parok jeung batur. Kutina parna-parnana jadi pikiran nepi ka kabawakeun impi sagala. Manehna mineng ti buburanjat bari walah wahweuleuh weuh dina itunganana dilendotan ku si colat. Kancadang ngan mangsal hapi Gumilar jeung Aki Sidik. Tiluanana teu buru-buru sarare kalah ngobrol we pogot naker. Bakuna mah nanggap lalakona Gumilar sajeroning ngadu jajaten jeung pamajid. Kabeh didongengkeun ditetek tainu kaliwat. Dimimiti prung nepi ka sumerahna. Sasat bisa pruhna teh tina kubawaning hantem diteungeulan ku caritaan-caritaan anu nginsapkeun kana kakaliruan dirina. Tamat Gumilar ngadongeng dari ditumbuk ku mangsal hapi. Nyaritakeun lalampahanana pangna manehna anjog ka miramare. Sanyana mah nganteur bapana Gumilar dumeh geus kacida ngarasa sonona kanu jadi anak. Ngan hanyakal Gumilar teu kasampak. Turug-turug bapana teh teu pupulih heula kanu diimah. Nya kapaksa balik deui. Tapi manehna ninggalkeun talatah. Yen upama Gumilar geus datang deui kudu buru-buru dibawa ka Garut. Tapi kumangsal hapi teu disebutkeun yen nu datang teh Asmita. Pamikirna teu dibejakeun oge moal matak nanaon lantaran Gumilarna sorangan memang geus pohon-pohon acan kumaha rupana kiparta nu nepi ka ayeuna masih keneh dianggap bapa tegesna. Jadi upama jol diakukeun ka Asmita teh moal aya kasulitan naon-naon ngan perlu ari ngaranna mah kudu dibejakeun ti ayeuna keneh supaya engke ulah kaget. Urang cag ilalakon, urang tunda heula nya kanca. Insyaallah enjing jaganing geta urang sampeur deui. Mangga ah. Ye carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di haleum handeuleum sieum, paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.